Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang baraya cakra di mana welinggihna, wilujeng patepandang di sareng pidangan dongeng Sunda Duraduri, dunga bantun judul Sinangling Asih Sumanding, biasana Kang IHR, negara Pesing Kuring Duraduri. Ngalangkungan 80,5 FM Radio Cakra di Jalan Jurang 80. Nah, rupina bercakra tos taratan-tatan sambil berang damal gitunya. Aya oge cenah abdi mah bade reusila we sambil ngopi, sambil nonteh ngaroskeun kacape, kumargi teh enjing gula parantos beraktivitas. Nah, dina mangsana ngadongeng Duraduri mah cenah abdi bade reusila supados langkung ngalageuna cenah ieu teh hiburanana. Mangga. Karusan oge ieu mah ope capruknya kameramen anu kawitna di TV swasta anu diusir margi ajeuna teu kadaftar. Nah, lageut ieu mohon dojo nyarengan Duraduri. Kukituna simpuring saparakan saya ngaturkeun wilujeng siang sareng wilujeng ngadangkeun. Jangakeun Waracakra geber braya. Ki buyut ireng bangun anu yakin pisan mun teu mah dina hiji waktu kudu tarung ijen jajaten ngayunan sirawing. Mangka dirina nu bakal unggul sabab geus bisa kaukur kakuatan ilmu sirawing moal mampu ngungkulan kahebatan ilmu muara braja. Harita obrolan teh ye terus nyabit kenaan sirawing. Tetela anu keur nyaritakeun ngeunaan sirawing teh henteungan saukur di Banjarwulung. Harita di padumukanana Nini Walini si Jarum oge keur guntreng jeung Untari anu jadi muridna. Nini Walini anu harita keur cumarita. Maneh teu kudu leutik hate. Karep kahayang maneh pikeun malas kanyari ka sirawing bakal laksana. Mun teh mah ilmu silat aing nu diturunkeun ka maneh teh telah henteu mampu ngukulan sirawing. Aing geus boga pamikiran sejen tari. Pamikiran sejen kumaha kitu maksud ini teh Nini? Tari can ngarti Nini. Urang datang we ka Banjarwulung. Urang ngagabungkeun diri ka Ki Buyut ireng Nyai. Aing anu satadina ngabantu ka si Tuan Baredon geus moal bisa panggih deui jeung eta jalma. Sabab aing menang beja si Tuan teh geus indit tuga teuing ka mana. Jadi aing geus boga pamikiran mun urang henteu mampu ngukulan sirawing mangka leuwih hade ngagabungkeun diri ka Ki Buyut ireng. Anu sarua musuh satru kabuyutna sirawing Nyai. Ku ijiran ini eta ilmu silat Ki Buyut ireng teh naha bakal mampu gitu kira-kirana ini ngumpulkeun ajen pangartina sirawing. Hanas urang ngagabungkeun diri ka Ki Buyut ireng. Tapi dina sehna tetela Ki Buyut ireng ge henteu mampu meunang sirawing Nini. Sanajan aing can kungsi ngalaman ijen jajaten jeung Ki Buyut ireng Nyai. Tapi nolotkeun beja anu katarima geus loba jago jeung jawara kitu deui pupuhu paguron-paguron anu jadi patalukana Ki Buyut ireng. Ceuk beja Ki Buyut ireng teh Nyai boga ilmu muara braja. Anu mampuh nyadot kakuatan lawan.
Jadi aing boga kayakinan manehna bakal mampu ngungkulan ilmu silatna si Rawing. Jadi maneh geus henteu kudu loba pikiran ayeuna mah Nyai tari. Sing kuat pake kadang we pikeun ngayakinkeun sakabeh ilmu ti aing tari. Tari pasti bakal ngayakinkeun ilmu nini. Sok sanajan ari pikiran jeung kanyeri hate ka si Rawing mah moal bisa leungit nini. Tatan ngerasa suka ieu hate. Mun can ningali si Rawing ngajampana jadi bugang nini. Dina kana anu geus ninggalkeun sarta hianat ka Tari. Kana kami kacinta ka si Risnanti geuningan. Jadi keur Tari manini bakal paeh molotot mun tacan nyaksian anu ngaran si Rawing ada binasa nini. Mongos ngerti aing oge. Kana kan nyari hate maneh ku si Rawing tadi. Mudah-mudahan maneh ulah nepikeun ka terus ka kandungan. Boga katurunan ti si Rawing anu kungsi jadi salaki maneh. Sababun maneh nepikeun ka ngandung getihna si Rawing tadi. Nya nini bakal jadi barabe ngagokan dina malas kanyeri ka si Rawing. Untari ngahulang. Jadi terus kabayangkeun deui waktu keur masih keneh hirup babarengan ka rumah tangga jeung si Rawing. Anu sok padahal mah lain si Rawing tapi jaka si Nangling anu geus nyamarkeun paneyo jeung jiwana Untari anu kapangaruhan ku ilmu Nyangling Wardi. Ningali Untari anu jadi murid ngahulang. Nini Walini si jarum racun terus cerita deui. Manggas maneh tong ngabayangkeun di kajadian anu katukang-tukang tadi. Ingatkeun mun maneh geus bisa ngawaras sakabeh atawa ngawasa sakabeh ilmu aing, mangka karep kahayang maneh hayang jadi jawara wanita anu mibana kemampuan ilmu silat hebat teh bakal laksana jadi kenyataan tadi. Iya bener ini. Tadi kudu jadi jawara wanita anu bisa boga ngaran di dunia kajawaraan. Anu matak ngorek muciwakeun ka nini. Anu bakal nurunkeun sakabeh ilmu silat anu kacangking ku nini. Kitu tah nini. Memang kudu kitu tadi. Sabab kaayaan aing geus kieu. Jadi engke maneh anu kudu nuluykeun tapak lacak aing. Maneh jadi pawaris tunggal aing. Sakaligus boga hak pikeun make julukan si jarum racun. Jadi engke di dunia kajawaraan maneh bakal ngagantikeun aing tadi. Nalah jadi Untari si jarum racun. Suka jeung sugem mah kana hate aingna oge tadi. Kitu diantarana obrolan antara Nini Walini jeung Untari anu jadi muridna. Dina mangsana leureuk heula tina latihan jurusna. Sedengkeun si Rawing anu keur jadi bahan caritaan harita sanggeusna lunta ninggalkeun tempat kajadian lumangsungna sayembara pilih jago nu diayakeun ku Kirongga. Sanggeusna nulungan Kirongga anu rek dibinasa ku Amparawa si kulit besi. Harita si Rawing neruskeun dilampahna pikeun maluruh laku neangan raratan ngeunaan si Keling anu jadi anakna. Parengambah ka salah sahiji film Buddha lantaran kapeutingan harita si Rawing terus milu mondok di salah sahiji imah warga pangsi eta lembur. Da puguh si Rawing minang tulung tinulungan ka sasama. Henteu make kudu hese milu mondok teh. Pribumi anu harita narima si Rawing milu mondok lantaran kapeutingan teh nelahna teh Bah Eon jeung Abu Aih pamajikanana.
pribumi malah jadi pada suka hatena sangisna si Rawing ngawanohkeun diri di jero eta imah. Lantaran can tarunuheun harita guntreng tiluan pagunapan. Bahyon anu harita keur cumarita. Ulang buat asa ngimpi ya jamu. Sarila ieu ngan saukur ngadenge ngaranna wungkul we geunaan si Rawing teh. Ari pek ayeuna diparengkeun milu mondok di urang geuningan. Abah benar-benar suka ieu hate yang Rawing. Sabab bisa ditepungkeun langsung jeung jago ngora. Anu saila ieu henteu weleh merangan tindak laku kajahatan. Abu oge sarua suja bet asa ngimpi bisa panggih di kieuna jeung Jang Rawing. Nyada saila ieu ngan saukur ngadenge ngaranna we. Ngan hampura we mah teu bisa ngahormat kitu suja. Nyada teu nyangka rek aya si Ujang di rumonok di dieu kitu. Abanan Rawing ge sarua mah amu Abah. Tengah aja ngaliwat kayu pilemuran terus kaputingan di jalan apa dah henteu kudu riweuh amu pada ayeuna Awing panggih terus milu monok di dieu biasa-biasa we amu uli tarimana Awing bisa meting di dieu oge geus syukur keur Awing mah amu. Nya maksud amu teh mun datang na Ciberang mah amu teh bisa meunang popola heula nyuguhan si Sujang. Bener henteu Abah? Nya bener kitu amu. Nyakeun wae isukan wae atuh amu nyuguhanana. Nya da puguh poe ieu mah Abah jeung si amu teh keur meunang musibat di Jang Rawing. Nah musibat kumaha kitu Abah? Apanan jadi penasaran jeung kawinna oge. Amu aih anu harita ngajawab. Nyeta atuh ku aya-aya we Sujang cocoba teh. Si Nyai Omi pincunungan hiji-hijina teh tadi sore langsung dikekeuhan dibawa paksa. Isukeun rek dikawin cenah. Amu kitu deui si Abah teh bisa kukumaha da puguh eta jalma anu mamaksa mi kahayang ka si Nyai incu amu teh. Memang lain jalma samarangan Sujang. Bah eon milu nyambungan karena caritaan pamajikan. Ya tomboroning Abah jeung si amu atuh Jang Rawing. Berpupuhu ieu lemur oge anu leulah kiwarsa sieun ku eta jalma teh. Rek henteu sieun kumaha da puguh eta jalma teh memang jago silat anu lain bantrak-bantrakeun Sujang. Karek 2 bulan tumetep di lemur. Da puguh ka dieuna teh ngumbara sasat jago ti tatar wetan. Da kiwarsa ge beunang disebutkeun lain jalma biasa Sujang, boga kamampuan dina ilmu silat mah. Apan kung sifat telak anjaran datang eta jago ti tatar wetan teh. Tapi ngan 2 geprakan langsung rubuh kiwarsa teh. Karek 2 bulan cicing di dieu. Sakabeh pangeus lembur ka asup pupuhu. Sayeuneun ku eta jalma teh. Bener nya amu? Nya bener kitu Sujang. Nu matak amu jeung si Abah ku kajadian tadi sore teh. Bet jadi terus gering pikir ieu teh. Nya da amu ge geus ngarti si Nyai incu amu teh jelas barontak. Bet entong boroning si Nyai amu anu geus sakieu kakolotana oge sieun ningali keuretan beungeut jeung dedegan eta jalma. Kitu malukanan teh Sujang. Nah saha kitu eta jago ti tatar wetan anu dicaritakeun ku Abah jeung amu teh. Papadan hebat ge karek 2 bulan pupuh ieu lembur jeung sakabeh warga pageusina. Jadi sayeuneun.
geus golot eta jalma teh amu. Awin jadi penasaran ye. Nya can kolot-kolot teuing Sujang. Ngan geus aya umuran katingalina mah. Pangawakanana dedeg saseg. Barewokan kumis jangot jeung kodeng teh kapeung Sujang. Logat ngomong nage kumaha we urang wetan. Sok rajeun campur ngomong basa Sunda oge jadi heunya teh jadi campuranukeun kitu jeung asli manehna kitu. Jadi eta jalma teh adalah nama si Ronggo Wesi, Sujang si Ronggo heuh lamun Sunda mah Rangga, bener ieu mah kulang urang wetan si Ronggo kitu. Nya eta jalma teh mineng merhatikeun mun si Nyai Incu Amu balik ke tampian Sujang. Ari Amu lain muji Incu sorangan. Memang wanoja geulis rupa eta Incu Amu teh Sujang. Anu matakeun Amu jeung si Abah mah asa lungkap bumi alam teh Sujang. Abah jeung si Amu ngacaukur bisa ngusap dada we yang awi. Ngan geus kabayang we ku Abah jeung si Amu. Dina poe isukan teh Incu Abah bakal dipaksa kawin ka si Ronggo Wesi. Betekuhan teu ujah boga Incu teh kalaka dipikah hayang ku eta jalma jang awi. Apanan atuh tindakan anu maksa saperti kitu mah Abah. Udah disebutkeun sawenang-wenang eta mah. Abah Amu sakuna mah apanan sakabeh warga anu aya di Lembur wani ngalawan. Ngaharangan kena tindakan Ki Ronggo Wesi Amu. Ari si Sujang. Apa geus dicaritakeun tadi ge? Sakabeh warga panggeus ieu Lembur kitu deui kiwar teh kiwar sapupuh Lembur. Sieun tak ku si Ronggo Wesi teh Sujang. Alah ceuk kentingan beja mah mun geus mihukum si Nyai Incu Amu teh. Manehna rek terus ngalindih kiwarsa. Manehna boga karep hayang ngagantikeun jadi pupuh ieu Lembur. Kitu tah Sujang. Si Rawi ngahulang sakedeung siga anu keur mikir. Kangaranan meunang katerangan anu saperti kitu ti pribumi. Ke si Rawi mah tangtu we moal bisa ngantep kana eta kaayaan. Sabab tindakan nu dilakukeun ku Ronggo Wesi jelas mangrupa tindakan anu sawenang-wenang ka jalma anu teu bisa ngalawan. Si Rawi ngabagikeun paneuteup ka Bah Ion jeung Amu Aih teu lilatus nyarita. Pokoknya mun kitu mah kudu didatangan eta ngaran Ronggo Wesi teh Abah Amu. Nyada ceuk awing oge sok sanajan bener manehna jago. Apanan ari sawenang-wenang kitu mah jelas. Mun bisa dibenerkeun eta tindakan teh Abah. Terus terang teu panuju awing mah aslina Abah Amu. Ke heula ku Abah jadi kaget jeung ngadenge jang awing nyarita seperti kitu teh. Jadi maksud jang awing teh rek nepungan si Ronggo Wesi gitu. Entong bahaya ujang Abah ge nyaho jang awing teh memang jago anu geus boga ngaran. Tapi kangaranan kudu ngayonan manehna mah jadi salempang ka Abahna oge ujang. Nyada Abah jeung si Amu oge mung ari jang awing jadi kabaud ku ieu masalah. Komo mau nepikeun ka jang awing cilaka mah sok sanajan ku jang awing meureun digojrot we terus meureun kitu. Memang bener Ujang. Amu ge teu mikeun ari kudu si Sujang cilaka gara-gara hayang nulungan si Nyai Incu Amu mah Ujang. Keun we ulah ngalibetkeun diri kana ieu masalah. Bahaya kangaranan wani ngahalangan kana karep kahayangna si Ronggo Wesi mah Sujang. Apanan ceuk awing ge eueuh sarana Bu mun dipanggihan.
sahanunya ku awing bisa diajakan babadamian eta roga wasi teh. Jadi wayahna we isukan mah awing baturan jajabkeun ka imahna eta roga wasi teh Abah. Lain nyaan ieu teh jang awing. Keukeuh maksa ieu teh hayang dijajabkeun ka imahna ki roga wasi. Kudu dipikir heula anu asap jang awing. Oh, hampur Abah lain teu percaya kana kamampuan ilmu silatna jang awing. Ngan mun nepikeun ka aya kajadian, nepikeun ka ribut patelak tarung Ijen Jajah teh, terus jang awing nepikeun ka cilaka, komo mun nepikeun ka hanteuna. Atuh Abah jeung si Amu teh jadi doi saujang. Alah, Abah, Amu apanan ari ngeunaan urusan anu hiji mah lain boga urang atuh Abah. Da geus jadi kacang tuan dina ieu kahirupan Abah. Hirup katungkul ku pati, paeh teh nyaho dimangsa. Apanan mun memang awing ditakdirkeun kudu aja ku rongga wasi. Ya rek bisa nolak kumaha. Kan matak cek awing ge saha nu nyaho eta rongga wasi teh bisa narima saja ngarti karena caritaan awing. Eta dina poisukan teh gitu Abah. Bah Eon jeung Amu Aih silih teu. Saterusna Amu Aih nyarita deui ka si Rawing. Jadi maksud si Sujang teh keukeuh isukan teh hayang dijajabkeun ku si Abah nepungan ka rongga wasi. Jadi kumaha atuh ieu teh nya? Ari Amu jeung si Abah mah nya kudu kumaha atuh ieu teh Sujang? Apanan Abu jeung Abah henteu kudu make jeung bingung sagarupa cek abing oge. Saha nu nyaho eta rongga wasi teh bisa diajakan cumarita anu bener kitu Abu Abah. Apanan cek abing oge eta tindakan mehna teh sawenang-wenang. Ngakaya ka jalma anu teu bisa ngalawan. Malah rek nyaita oge henteu wani. Apanan ari awing mah karek bagih isukan jeung manehna. Jadi moal make kudu karagok mun nyarita ka manehna cek naon teh cek kitu cekeuna oge gitu. Apanan ari ngeunaan awing cilaka jeung nepikeun ka hanteuna mah eta mah tanggung jawab awing Abah. Bah Eon narik napas panjang bari ngahuleng. Bunga aya salempang aya. Ari bungahna sabab si Rawing boga karep hayang ngabantu nulungan anu jadi incuna. Ari salempangna inggis mun nepikeun ka tarung Ijen Jajaten si Rawing anu kasoran. Sakomo mun nepikeun ka ajalna alatan tarung Ijen Jajaten. Ningali Bah Eon ngahuleng si Rawing harita terus nyarita deui. Cek Awing mah Abah jeung Amu jeung kudu bingung jeung salempang Abah Apanan eueuh salah namun ulang cobaan Abah Nah teh da mun sarua ngadahar teh jo Abah. Da ari awing mah pasina oge moal sieun ku rongga wasi mah moal bener aslina. Da pugu panggil di acan kakarek isukan. Sarunya diobrolkeun ku awing eta rongga wasi teh bisa ngarti sarta narima satu setengah bebas ge Omi nya itu Amu. Bogoh eta pisan diharapkeun ku Amu oge Sujang. Nya da geus kabayang atuh ku Amu oge mun si Nyai nepikeun ka jadi pamajikanna si rongga wasi Sujang. Bakal kasih sabatin. Nya da tante kasih sakumaha da puguh. Memang hati mah balontak. Alatan teu suka Sujang. Nyari si Sujang keukeuh bae kitu mah teu nanaon. Nya sing bisa we nyaritana Sujang. Sugan we bener mainna teh jadi sadar jeung ngarti ku caritaan. Nyarain kitu Abah. Bener gitu Abah. Jadi munjang awing keukeuh wae kitu mah tina naon atuh isukan ku Abah di baturan ja. Dijajabkeun nepungan si rongga wasi.
mudah-mudahan we Nyai Omi inju abah jeung si Amu teh bisa salamet ujang dibebaskeun ku Sirongga Wasi eta nu diharepkeun ku abah jeung si Amu Majalawing. Kitu lumangsungna obrolan dina waktu harita. Si Rawing nekadkeun dina hate kaayaan anu keur tumiba ka Bah Ion jeung Amu Ai memang kudu ditulungan. Salila dirina makalangan di dunia kajawaraan henteu boleh merangan tina pelaku kajahatan. Kaasup tindakan sawenang-wenang ti jago anu nyalahgunakeun ajen pangartina pikeun kapentingan pribadina. Malah anu jadikeun korban teh jalma anu henteu bisa ngalawan, anu teu walakaya. Dina paisukna lepas panci haneut moyan si Rawing nyelang sarapan heula dahar ala kadarna. Geus kitu terus kencring ini tibaturan ku Bah Ion rek ka padumukana Rongga Wesi. Waktu tepi ka tempat anu dituju, harita si Rawing jeung Bah Ion ngajanteng di buruan imahna Rongga Wesi. Kayan imahna mesarua jeung imah pupuh lembur. Kitu nate menang ngajejeukeun kiwarasa salaku pupuh lembur anu geus aya dina pangruhna Rongga Wesi. Panto imah anu tadina nutup harita muka. Curelak cidung. Di jero imah anu kaluar ngacurelak. Saragedeg. Anu kaluar ti jero imah eta mantu dina tangtungan di hareupeun Bah Ion jeung si Rawing. Puguh we keur Bah Ion mah langsung keketegan hatena. Ningali di hareupeunana geus mancuh nangtung Rongga Wesi anu dipikasieun ku sakabeh warga pangeusi eta lembur kaasup pupuh lemburna. Rongga Wesi neuteup seukeut ka Bah Ion bari terus carita di barung jeung seuri. Ono apa Pamion? Datang mriki ha? Asal enggak kudu ngaulang. Entak pugu. Entak ngaulang pugu segala rupa. Aku arep ajak Nyai Omi ke tempat selamatan. Ngetes Nyai Omi sekuduna jadi pemajikan aku. Ngerti kowe Bah Ion? Abah memang geus ngarti ngeunaan masalah eta mah. Mas Ronggo, tapi abah teh nyada ngahaja datang ka dieu teh anu maksudna mah nyada puguh gitu teh mah eta Mas Ronggo. Pangaruh rasa kasieun ngajadikeun Bah Ion jadi rada henteu paruguh nyarita oge. Rongga Wesi ngarek ka si Rawing anu nangtung di gigireun Bah Ion terus carita. Sopo kowe? Datangna ka dieu ngejeng si Bah Ion. Coba kowe. Tak jelaseun. Ora hubungan apa kowe sama si Bah Ion, ha? Dina sikep jeung caritaan anu tenang, harita si Rawing terus ngajawab. Kapanan ari hubungan jeung Bah Ion mah kuring teh beudang disebutkeun. Dulurna Mas Ronggo. Mun nanyakeun ngaran kuring anu katelah mah si Rawing Mas Ronggo. Rongga Wesi kerung semua anu kaget teu. Neuteub seukeut ka si Rawing terus carita deui. Jadi kowe si Rawing kok? Anu bener, sapa kowe? Entuk kudu ngaku-ngaku sing arane si Rawing segarupa. Aku ora wedi karo si Rawing. Sing bener, sapa kowe, ha? Aduh. Kumaha ari Mas Ronggo? Kuring ngajawab anu sabenerna. Kuring memang si Rawing. Henteu ngaku-ngaku Mas, kapanan teu naon make kudu ngaku-ngaku sagarupa. Aku geus sering denger wong sing aranna si Rawing.
Jadi kowe arep apa? Aya niat dateng ke dia, Rawing. Kowe arep ngedengekeun si Bayon. Aja macem-macem kowe, Rawing. Aku ora wedi, entok sieun. Asa omongkeun. Arek neo dateng ke dia. Ayo ngomong kowe, Rawing. Ayo. Jadi kuring datang ke dia teh Masnya. Apa rek ngajelaskeun ke Mas Rongga? Nyai Omi intu nabah eon teh mending keneh dibebaskeun we Mas karunya. Jadi mun keukeuh rek maksa anu teh suka eta sarua jeung tindakan anu sawenang-wenang Mas Ronggo. Apana sakuluna mah Mas Ronggo oge bisa ngarasakeun kumaha mun ngalaman kawas Bahyon. Anu anak atawa incu rek dikawin secara paksa gitu teh Mas Ronggo. Dasar wong gendeng. Jadina si Ngomi mesti aku bebaskan. Entah bisa gitu, Rawi. Sapa bae ora iso alami kanangku, Rawi. Jadina ya sesahan oke ya engkau bisa apa iku ngehalangan. Wis jadi sing kepastian. Pokoknya si Ngomi bakal jadi bojoku, Rawi. Jadina engkau kudu lila ngayati dia bahayanya. Oke, Rawi. Ayo tak tinggalkan ya tempat. Apa sampean? Senake dhewe ngomong to. Aku mesti bebaskan. Itu yang diinginkan sama aku untuk dijadikan bojo. Ora iso. Apa? Mbah Eon ngareret ka si Rawi. Ningali sikap jeung ngadenge caritaan Ronggawasi bangun anu henteu nganggap kana caritana si Rawi. Harita Mbah Eon jadi begi tambah keketegan hatena. Moal boa bakal terus sumangsung kaributan malah bisa terus patelak. Atawa tarung antara si Rawing jeung Ronggawasi. Harita Mbah Eon ngomong lalaunan ka si Rawing. Ya cek abah oge ya. Wis moal bisa nyambung omongan urang jeung maehna. Wis moal didenge rek ngomong lawan oge. Malah katinggal nu ku abah mah ja siga anu hayang ngayakeun ribut jeung Majang Awing. Ya ulah wah boga anggapan kitu mah Kapanan urang mah datang ka dieu teh lain rek nyen kaributan abah, tapi rek minta kasadaran Ronggawasi, rek nulungan si Nyai gitu. Kapanan abah oge ya kan ka Bandungan we lah. Henteu kudu sieun abah, tenang we bae lah. Mal pati-pati Awing.